أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون Allah alam bimuradihin alladhina la yarjuna yusatuna wa mabekang orang ngarep-ngarep alladhina kabeh liqa'ana petemu ingsun agung bil ba'si kalawan den ba'ts waradulan sararuka alladhina kabeh bil hayati dunya kalawan kauripan dunya badal al-akhirat halaga gantan akhirat liin karihim laha akna inkari alladzina laha kadu akhirat wa tuma'annu biha lan tentrem alladzina biha kalawan hayati dunya sakanu ilai tegese marana hayatud dunya alladzina ilaiha maring hayatid dunya walladzina lanungakahum mutaya alladzina kabi'an ayatina saking hayati sunagung dalil wahdah ayatina tegese pirang-pirang dalil sifat katunggalan isun agung gofiluna iku kang lali kabetariku nategese iku kang ninggal kabeh anazra biha ing ngalirik biha ing dalem ayat ulai gaute mangkono alladzina iku mawahum utawi nggon ngungsine ulaika iku annaru naraka bima kang kalawan barang kang ana aya alladzina kabeh iku kang usaya alladzina kabeh kalawan minasyirki wal ma'asi saking syirik lan pirang-pirang maksiat innal ladzina amanu wa 'amilus solihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihal anhar fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين Allah alam bimarabi innal ladzina amanu ing satuhune wong akeh kang padha ngimankeun ya ladzina kabeh wa amilus sholihati lan ngaramal ya ladzina kabeh sake amal kang saleh yahdihim kulludu kuming alladzin
yurshiduhum tegasa nuduhkum min alladzina upsoporobuhum pangerane alladzina bi imanihim kalawan imani alladzina bihi kalawan rabbi ay yaj'ala lahum nur kalawan enta anda daakeun ya Allah ya Rabb lahum kadua alladzina nurun ing cahaya yahtaduna kang oleh pituduh ya alladzina kabihi kalawan nur yaumal kiamat ing dalam dina kiamat tajri yalalumakum min tahtihim saking asar-asaring alladzina al-anharu apa pirang-pirang bangawan fi jannatin na'im ing dalam sakeh surga na'im da'wahum fiha wattawi pangundangnya alladzina fiha ing dalam jannatin na'im ayat talabuhum Seutai panyupriha alladzina lima yashtahuna kade barang kang kapengen ya alladzina kabehu ing mapil jannati ing dalam surga iku ayakulu yang tangararucap ya alladzina kabeh pada subhanakallahumma maha suci Tuhan ya Allah ya Allah tegasih Allah fa idza matalabuhu wajaduhu Magatat kalanya lalu pria lazina kabeh uing mapaiza matalabu wajadu makan narmu ya lazina kabeh uing mabaina aidihim nijing dalam antarane yang arping alladzina wa tahiyatuhum lan utawi tatakramane ya alladzina fi ma bainahum dalam barang kang tetep ing dalam antarane alladzina fi ing dalam jannah salam muniku salam wa akhiru dawahum lan utawi akhir wa ya alladzina iku Jase mufassiratun gayane ku kang nafsiran alhamdulillahi rabbil alamin tawi jenis puji ku tentu kadallah kang mangiranan alam kabeh mimiti Gusti Allah teh nyaritakeun ngadam langit jeung katut eusina tuluy nyaritakeun tingkah-tingkah nu aya di langit berbagai planet-planet jeung aya di bumi nyaritakeun kapuharaan langit 7 lapis langit 7 lapis bumi tuluy Gusti Allah nyaritakeun tentang neraka tentang surga Masya Allah Orenganan ujung-ujung nama elek ngabejaan Allah nyeun surga tejang manusia Allah nyeun neraka tejang manusia ya Allah sedangkan nu ngaran manusia teh diantarana urang geus dasadiakeun pangbalikanana nu kamari dicaritakeun ilaihi marji'ukum jami'a ka Gusti Allah kabeh gengke bakal babalik wabeh saha bakal balik ka Gusti Allah bakal disadiakeun tempatna teh 2 ima sorga wa ima neraka sakitu bener sedangkan indena ka sorga ayeuna inden ka neraka ayeuna
Ite urang teh ieu teh diuk di majelis sabenerna mah keur nginden. Keur inden sorga ieu teh. Jelema-jelema anu kuari keur hiburan di pantai, di Bali, di Singapura, di English. Ta eta teh keur inden. Keur inden teh. Jelema anu kuari keur ngeridit eta teh inden neraka jahanam. Lain kasihan sia. Suka batur-batur tuh siapa segala urusan. Jelema nu kuari korupsi eta teh keur inden, antepkeun. Antepkeun. Kuari keur kaluar tina hukum-hukum Al-Qur'an eta teh keur inden. Ya Allah ya Rabbi, urang teh keur inden ieu teh. Ilaihi marji'ukum jami'a. Allah karim. Tah, cik. Coba cenah kiai nu mana nu bakal jadi penghuni neraka, anu mana nu bakal jadi penghuni surga. Nah iya. Dijelaskan ku Gusti Allah, innal ladzina sanyanya jelema-jelema anu layarjuna teu ngarepkeun liqa'ana kana kapangijeng kula nu agung bil basiku dibati hudangkeun ti kubur jaga di akhirat teh kapangijeng kaula teu ngarep-ngarep kapangin nu mantak teu ngarep-ngarep teh lantaran teu iman. Teu iman ka kaula Yahudi, teu iman ka kaula Nasrani, teu iman ka kaula Konghucu, teu iman ka kaula Hindu, teu iman ka kaula Buddha, teu iman ka kaula PKI. Teu iman mah geus pokona mah tah ieu lah innal ladzina la yarjuna liqa'ana nyana mah henteu berharap ka panggih jeung pangeran sebab teu tuh hiji. Nomor kedua nawaradu bil hayati dunya suka senang ku kahirupan dunia badala lagi roti hal gaganti akhirat di dunia teh padahal mangan sakit cep paling li lagi 100 tahun. Komo ayeuna matara aya nu 200 tahun paling ge umur galib Kangjeng Nabi 63. Komo lamun kuari geus umurna teh 62 tahun 11 bulan. Tinggal sabulan deui. Cenah eta aja pendi mah geus leuwih ti 63 emangnya nama teh di aku. Diabaikeun. Disabodokeun tah nyana mah sararukaeun kahirupan dunia padahal mah dunia teh sakeuduk ke di akhirat mah kahirupan teh abadal abidin wa amadal amidin wates wangeuna di dunia nyana jadi raja di dunia jadi nyana menteri di dunianya jadi gubernur. Orang beda begitulah. Lah iya. Nah, nyana di dia teh membanggakan balok. Anu tatadina nyana teh boga balok wari di pundakna aya balokan. Satu kebanggaan balok rodu bil hayati dunia. Senang suka dengan balok-balok yang ada di pundak. Tadi nyana teu boga bintang. Kuari geus ngabogaan bintang rodu bil hayati dunya. Senang dengan bintang. Andai kata dengan bintang nyana muyah maye. Oh, kuari dengan balok dan bintang teh mumpang-mumpeng disebut aji mumpung. Wow. Kumaha nyana
gitu nu henteu mah henteu ieu mah keur nu kitu aing teh keur meujeuna jadi lurah lah geus ku aing ditindesan ku ari teh ieu mah rakyat teh hitung-hitung piteuk aing teh ku ari teh jadi bupati geus ku cara aing bae pokona mah jelema dek jual tanah teh cukup bae 150.000 teu naek-naek geus pokona mah sia dek paeh dek hirup tuh aing teh jadi gubernur wah pokona mah aing bae kuari teh aing teh jadi pedagang henteu kuari mah boga balok jeung boga bintang mah henteu ngan dagang kuari mah beuh dagang imah di suhun-suhun sugan urang mah baheula ke gitu cenah jelema jualan imah cek urang teh jualan imah kumaha aja urang mah nyahoana teh dagang teh kapan didorong di suhun sugan teh bakal dipanggul-panggul yeuh imah emangna taripang orenganan tuh teu karti baheula bata nah muyah maye kumaha nu jadi calonna muyah maye boh ka sagala rupa misalna nyana jadi pembisnis kelas kakap beuh pohar kuari mah usaha naga ekspor impor geus teh dianggap urang mah di dalam negeri mah beuh Tanjung Priuk teh dikuasai ku manehanan gunggang genggeng geus pokona mah semata-mata kehidupan dunia biasana cek nu sekarang itu mah duk tadi ge teh iman ka Allah embung ka pangijing Allah harapan ka pangijing Allah cek ku ari teh aya 9 naga di Indonesia nu dicaritakeun ku RI 1 baheula ieu teh keur meujeuhna geus muliah maye di Indonesia nyanggakeun sadaya-daya ieu ku ari keur dibahas innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya sana jelema anu teu percaya ka Allah dengan teu percaya tidak ada harapan untuk ketemu dengan Allah waradu bil hayatid dunya suka dengan kehidupan dunia geus pokona mah teu main aturan-aturan nu penting dunia dan dunia geus asaing gua dihirup teh jelema teh aya ditapak dampal aing deku kumaha ge kumaha aing bae aing mah dahar teh isuk-isuk di Paris sore-sore di Inggris masyaallah wahara tong dah ngisingna di Indonesia sia dasa goblok atuh dahar di Paris di Inggris aing ngising di Indonesia Gusti Allah na dibeli kunyan hotel nu mana bae di hotel bintang 1 bintang 2 bintang 3 datang ke bintang 7 lieur ini cairna ge cai tiis sedang cai handeup panas aya kabeh pelayan lagi geus teu meunang bangsa anu rodek-rodek mulus sebab jualan teh pelayan geus puguh di dija gambar-gambar teh behey geus teu make dinding haling nih sabelegenyeng nyaho sia sabelegenyeng aya anu hideung pendek berbes aya gambarna dirinya aya anu putih rada kerung gede adat Lampung aya lengkap geus puguh jeung bangsana urang Cina-Cina aya orang Thailand aya kuabe hararaya hideung kos Castro aduh orang Amerika Latin aya dia jara rangkung orang Belanda orang Amerika Prancis Jerman emang parantina tama kos kitu mah nya mah geus ngaladenan teh boro-boro ka batur ka bapa sorangan diladenan bae naudzubillah min dzalik wa min dzalik ya urang mun nyaritakeun kehidupan Eropa jeung Amerika mata kula mah teu betah di Eropa eta. Masya Allah karim. Urang lamun ka Amerika teh zina malaikat. Urang ka Inggris teh zina, urang sarupa jeung malaikat. Ku dahsyat-dahsyat perzinahan. Di urang mah kartu teh gambarna teh ngan balak genep dah. Coba di Inggris, kartu balikeun. Masya Allah ek 7. Geus ulah ngomong.
di Inggris di Amerika kos gitu kartu teh Gusti Allah lagi di urang alhamdulillah bangsa ganja ekstasi sanajan nu ieu ngeuweukeun nu ieu ngayakeun ge eta teh masih kene aya kene ding haling di ditu geus eueuh bebas di ditu ya Allah ya Rabb kehidupan teh geus bebas budak dilahirkeun ku indungna gede terus bagus bapana hayang diladena anakna lalaki timbul ti dirida sorangan gede kuari hayang ka mana diladena hewan mah sato teh di ditu nya mah teu percaya ka Allah teu iman geus we hirup teh di dunia doang radu bil hayatid dunya kafir jelas nama kakafiran di urang makan dia milu-milu ka kafir padahal mah Islam teh cuman salat henteu puasa henteu KTP-na doang Islam mantap engke asup ka sorgana ge KTP-na doang jelemanna mah di jahanam aya aturan ka sia masuk nu bohong bae tah layar juda liqa'ada waradu bil hayatid dunya di urang teh emang kumaha kitu ya di Indonesia teh ieu teh masyaallah beradab sebenarnya mah kemanusiaan yang beradab tetapi di lembur beradab gitu coba di pakotaan di hotel mana beradab di night club mana beradab ribut malah mah silih bunuh malah mah nah radu bil hayatid dunya ya pabrik aing ya tanah aing jual ku sia dengan harga murah tadi jual ku aing sikat habis radu bil hayatid dunya geus dikondisikan seperti eta sia deuk paeh deuk hirup sia mah geus lain jelema sia mah sapira sia mah kutu bumi naon bedana sia mah tuh jeung pitek dianggap pitek urang geus seperti eta radu bil hayatid dunya ngalawan tembak sia tah balok deuleu ngalawan tembak paing tah bintang tah ngalawan tembak paing tuh DPR jeung MPR geus hiji kabeh aya di aing kabeh radu bil hayatid dunya nah geus teu nganggep pokona mah hayang awewe nu kumaha hayang nyieun pabrik di mana ayana pokona mah geus dunia dan dunia kabeget ku dunia wa tuma'an biha nggak rasa senang jeung tentrem hirup di alam dunia ku duniana walladzina hum an ayatina ghafilun jeung jelema-jelema anu pararoh ninggalkeun mikir tina ayat-ayat Gusti Allah nu tadi dicaritakeun padahal mah eta teh jang mikir hari itu langit hari itu panon poe hari itu bulan hari itu bintang hari ieu dunia bumi hari ieu laut itu di laut kabari geus dicaritakeun berbagai jenis laut itu kene di hutan jang mikir saha teh nu nyieunna saha si nu mampu nyieun piteuk saha si nu mampu nyieun laleur saha si nu mampu nyieun reungit sahebatna teknik Jepang coba nyieun reungit paling nya nyieun rereungitan eta mah kudu make remote eueuh remotan eueuh nyawaan jang mikir urang teh ari eta saha anu nyieun kalabang ari eta saha anu nyieun kitu naon ngaranna kitu ngaranna teh bayongbong saha anu nyieun kalajengkik saha anu nyieun kadal tah eta teh jang mikir bakal kembali ka Allah eueuh nu mampu nyieun kos aya ge Amerika jeung Cina jeung Jepang bisa cenah nyieun jelema patung teu make batu beak batuna geus teu gerak deui colokeun kana listrik PLN-na ngajegur teu bisa handeuh kumaha deui jieun ku saha nu mampu nyieun langit bumi saha nu mampu nyieun jelema eta teh jang mikir endahan teu mikir teu percaya kana kembah awah dan niat Allah jelema nu teu iman ka Allah hingga teu boga harapan gapangi jeung Allah suka senang hirup di alam dunia kumaha ceuk manehanana bae
ngajujurung nafsuna poho ka akhirat senang suka di dunia teh hingga poho pikir tentang ayat-ayat suci, tentang ayat-ayat Gusti, tentang berbagai ayat-ayat kamaha kawasan Gusti Allah. Ayat anu kitu bakalna di akhiratna ulaika ma'wahumun nar. Etalah nu bakal jadi penduduk neraka. Bimaka anu yaksibun ku sebab pagawean-pagawean nu kumanehana dilaksanakan. Kula mah eta mah ari kieu mah jadi pejabat menteri kebohong segala rupa, jadi DPR pusat, MPR, terus jadi pejabat-pejabat luhur secara rugi, terus maksiat ing sajabana, aju di akhiratna ka neraka deres senang. Di duniana tah mah sorga tadina. Di alam dunia lah ieu di alam dunia da teh boga pabrik anu bah nya mah geus bae lelempangan ka mana sakayang manehanana. Ngarasaan awewe nu di mana bae urang mana bae di dunia anak kos kitu di akhiratna ka sorga deres. Ieu mah coba urang gambarkeun urang sewan cina anu dagang uleg eta cina sewan jeung cina kampung Melayu mah teu percaya ka Allah jeung teu iman ka Kangjeng Nabi. Di dunia ngadangan sakadar dagang uleg ge aju anu meuli teu laku. Urang bunder cina teh ngan sakadar dagang es lilin, bahkan di bunder mah cina teh nu macul kuli. Di dunia teh hirup dengan sakikituna hungkul boro-boro memewahan, dagang ge ngan sakadar dagang sakitu, dagang es lilin macul. Aya di akhirat tadi dikerebekeun ka neraka. Ieu mah nu jadi masalah lain ka nerakana, ieu teh dicabut-cabut saneng-neng di neraka. Kadang-kadang urang karunya teh ka urang sewan teh neuleut cina di sewan ya nya kan gaul jeung urang, gaul di jeung urang nya mah biasa lagu ditajong ge masyaallah eta cina sewan eta biasa masyaallah lamun anu paeh tuh mun anu paeh di kampung Melayu mah aya anu paeh sarua nya deui innalillahi wa inna ilaihi padahal encek kampung Melayu encek sewan encek bunder geus tah mah pamustungan teman cek maksudnya lain udah di dunia nah hirup ngan sakikituna di akhiratna ka neraka lain masalah ka neraka na itu dicabut-cabut di neraka na terus harapan kana dicabut lantaran teu iman ka Allah ai kitu mah lim siliong paeh ka neraka baheula di dunia na muyah mayeh ari kitu mah misalnya sebangsa jeung manehanana nu di dunia na boh tuh pabrik aing tuh tanah aing itu teh anak buah aing itu bodyguard aing itu kendaraan aing hayang make nu meuleuh nya mah ti mimiti mobil leutik karimun datang ka kontainer aya kabeh tah eta mah di dunia na geus wara di akhiratna di ka neraka atuh deres we deres iya mah di dunia nate jadi menteri atau jadi presiden misalnya aju muyah mayeh duniana beradu bil hayati dunia wa ta'anu biha aju di akhirat dah ka neraka deres ieu RT aduh ya RT Gusti Allah lagu maksudnya RT anu sarua anak kos kitu tabajidor digaji henteu bebenangan ngan sakakituna tapi ngibing bae nah ieu RT aduh Masya Allah nah iyalah penghuni neraka naudzubillah min dzalik das kafir nafek musyrikin atawa ieu mukmin ngan iman saiman-iman hungkul tapi teu ngalaksanakeun aturan-aturan syariat sarua ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun
sebab manehanana pagaweana kos kitu bajidor atuh eta lah ma'wahumun nar. Ya Allah, kuari penghuni surga. Innal ladzina amanu sanyanyana jelema nu arariman mun ditanya sa pangeran maneh Allah sahan nabi anjeun Muhammad iman ngaran bagus kos urang ieu alhamdulillah tambahan deui wa amilus solihati jeung beramal soleh sesuai jeung aturan syariat. Asok salat alhamdulillah, lahar gue sholat, asar sholat lah, maghrib yo komo maghrib atuh tah geus karumpul di isya komo isya mah subuh ngan qadaan oh salah salat keneh ji sesuatu tahun subuh kok isuk-isuk make bab qada aing dia aya dipikir lagi atuh ulah hayu ulah adaan beadaan sekali-sekali qada Gusti amilus sholihat. Jadi iman doang teu beramal soleh teu berarti iman jeung amal soleh. Masya Allah. Ya. Kubatah lamun jelema iman tur ngalaksanakeun amal soleh maut kiamat di akhirat yahdihim rabbuhum bakal dituduhkeun ku pangeran bimanin ku imanna ka pangeran tegasna mah Allah ngajadikeun cahaya ya taduna bihi yaumal qiyamah anu manehanana nyaho jalan menang pituduh jaga di poe kiamat jalan menuju surga teh jelas di akhirat teh kapan beureun miliaran triliunan manusia geus teu ka itu aju eta kan jalan surga jeung jalan neraka kan riweuh rempan besi urang hayang ka surga tapi ka neraka jeung rempan besi anu kuduna ka neraka juga surga. Emang di dunia saralah malulu nu bener disalahkeun nu salah dibenerkeun di dunia emang kos kitu teu bisa di akhirat. Di dunia mah urang boga bebener nu mantak boga bebener teh make aturan jelema ceurik nu mantak ceurik lantaran boga kahayang jelema seuri nu mantak seuri eta teh berarti kan keur menikmati sesuatu. Jelema engkeuy-engkeuyan ka Jakarta eta teh kan meureun boga kahayang nu kos kitu teh. Nah, eta teh digerakkeun ku Gusti Allah. Pemerintahna ge digerakkeun ku Gusti Allah. Nu ieu digerakkeun ku Gusti Allah, nu itu digerakkeun ku Gusti Allah. Eueuh nu kaluar tina gerak Allah. Eueuh nu kaluar ti gerak Allah. Buruh ribuan manusia ke Jakarta. Mahasiswa ribuan ke Jakarta, bahkan bisa jutaan manusia ke Jakarta nang gerak Allah. Pemerintah nahan ulah sampaikan ka jebol gerak Allah. Kabeh ge keluar nu gerak Allah, nu keluar ti gerak Allah nang gerak Allah. Haju kumaha cenah kieu gerak Allah, nang gerak Allah emang aya nu keluar ti gerak Allah eueuh. Haju eta kumaha? Ih pokona mah kitu mah. Haju eta kumaha? Ih tah kitu mah. Aja tak kumaha kisah mah aja kumaha tuh ente kumaha ketika Allah hendak ngabenerkeun pasti naluri bakal timbul ketika Allah moal pastinya mempertahankan nang Allah mantap ketika ieu nagara teh dibenerkeun pasti bakal timbul kesatria. Apapun yang terjadi ketika manusia negara eta dek dijahatkeun bakal timbul kejahatan-kejahatan nang Allah kabeh. Nang Allah nu mantak urang teh keur dicoba ku Gusti Allah. Zaman Pak Harto seperti eta. Zaman kitu anu leutik teh sakar.
Habibi ya Habibi, Habibi ya Habibi. Ainun roat. Habibi kos kitu. Ganti zaman Gus Dur kos kitu, zaman Megawati kos kitu, zaman SBY kos kitu. Kuari zaman presiden pilihan MT seperti itu. Nang Allah kabehnya. Cenah nyana bangun teu sadarna nang Allah. Di kumaha coba? Moal bisa kajian ku kumaha? Geus nang Allah. Numantak aya dongeng dina alam tumbuh-tumbuhan. Eta teh apan ngarobrol tatangkalan teh. Tangkal kadongdong ngobrol jeung tangkal Ambon. Tangkal Ambon ngobrol jeung tangkal Walingi. Eta ge geus kolot meureun nya disebut uwa nya Walingi. Kuari mah teh jauhan budak ka tangkal Walingi. Zaman urang mah baheula. Ngobrol deui jeung Jukut Carulang. Aya deui Jukut teh, Jukut anu paranti di satuan kumunding ku sapi ku kuda. Jukut naon teh? Aya deui Jukut teh Jukut anu hararandap Jepang modelna. Berbagai tatangkalan kan ngarobrol di alam tatangkalan. Mun hewan teh ngarobrol di alam hewan. Numantak wali Allah mah wali Allah bisanya ngobrolnya jeung tangkal paci-paci ngobrol. Cek paci-paci teh kula sebenarnya mah ieu bisa jadi obat naon sih paci-paci. Lamun kula dihijikeun jeung carulang. Tambahan jeung nu tadi ditangkal di luhur teh naon teh mangande tadi tutuan aju digodog hijikeun jeung talancu paranti embe teh eta palatok nah godog beres dikein ungkur di jelema nu peluh atawa nu jelema kurang gagah insyaallah palatokna teger luar biasa. Aduh coba pokoknya bagus gitu begitu mah laksanakeun coba ge ngobrol paci ngobrol tuh ya tuh eta naon gara-gara segala daun-daunan ngarobrol mantak eta herbal ngan ai kuari mah herbal teh melalui ilmiah ai wali mah lain melalui obrolan urang lah nyaritakeun alam kewalian teh atuh panjang cerita alam kewalian teh beda jeung alam urang ya sebab naon sebab zikir lagi beda urang teh zikir teh aya datang ka sungut ada tangka kolbu, ada fuad, ada sir, ada ruh. Jadi berarti kan alam itu beda-beda. Tuh. Ya. Nah, itu guys alam beda-beda. Atuh kanyaho lagi mah beda-beda. Obrolan lagi atuh beda-beda. Sebab ti Kangjeng Nabi bisa ngobrol jeung maung, Kangjeng Nabi bisa ngobrol jeung onta, Kangjeng Nabi bisa ngobrol jeung domba. Batu-batu ngarobrol jeung Kangjeng Nabi. Gunung bebeja ka Kangjeng. Kangjeng wahai Muhammad kula ieu gunung jadikeun ku anjeun teh penta ka Gusti Allah emas pake berjuang jihad fisabilillah ngarobrol batu-batu assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum ya Habiballah batu ya Allah ya Rabbi alam teh ngarobrol tah ieu tatangkalan teh ngobrol cik tangkal kadongdong geus gede teh jeung tangkal Ambon teh Jukut
wahai paci-paci kabeh wayahna lamun aya angin gede teh tahan atuh kumaneh. Cak jukut teh kami mah ngarasa leutik boro-boro nahan jukut hirup ge saaya-aya. Kami mah kapan gunana teh sapira jang parab hewan aya anjeun mah atuh tangkal kayu gede. Aya kembangan, aya buahan kom, buah harum manis mah tuh. Tina kembangna ge geuseugeut ke buahna ge para anu atahna bisa pake obat anu nyiram wasakna dinikmati ku kabehan kitu kene tanggal duren sanajan loba cucukan ge tapi geus jelas kapannya nama bisa dinikmati ku berbagai manusia ai kami cak jukut teh lah sapira kami geus kami mah geus kumaha aya na bae carekan ku tanggal Ambon tanggal buah sia hirup teh kudu bersama kajen ku kumaha ge kita mun aya angin gede tan bisa kami mah jelema leutik lah deuk tawadu bae nyangakeun sadaya-daya waya diarit bae kami mah waya ditincak bae kami mah sakieu ayana engke waya dipake pajangan dihareupeun imah ujung-ujungna mah kami teh tetep diarit keneh sia sok kitu tetep pertahankeun mun aya angin gede nya awas titip mangga bener menang 2 poe teh aya angin gede wah tahan cek tanggal Ambon tanggal buah tahan moal kami malandek nuturkeun angin bae eta jukut kabeh ge nuturkeun angin niup ka kaler rebah ka kaler angin niup ka kidul rebah ka kidul angin niup ka kulon rebah ka kulon tapi tangkal Ambon tangkal buah nu buah ada tangkal kayu begitu aya angin ditahan potong tek gubrak tangkal Ambon sakitu gede dah tek gubrak tangkal kayu sakitu gede dah tangkal kadu tek gubrak beres angin eueuh ngarobrol deh cek jukut tahan kusia tahan kusia hai kalau ba omong kumaha kuari sengkleh kamana pang-pang sia eak boro-boro pang-pang ku tangkalna ge ieu teh ngaguling tah cak jukut teh aing aman aing mah kumaha katiupna bae mal kebal diarit sia Masya Allah orang lamun ningali bahasa-bahasa para wali Allah dina kitab haju dianekdotkeun ka bangsa pertumbuhan seperti eta ketika angin anu sepoi-sepoi mah ngeunaheun angin lalai cicing di hiji tangkal buah ngagantung katiup ku angin serijana tiis dibatkeun ya Allah ya Rabbi diajul ku kumaha ge tata lalai teh teu bisa aya angin sakitu gedena ge lalai teh nyekelan bae tetep bae pageuh teu robah hebat lalai ku angin berbagai angin tetep bae nyekelan bae tapi barang aya angin semilir angin sepoi niupna kana mata ngeunaheun set cak lalai indah set mulai matana rada beureum sabelah cak angin teh aya ku aing sia yo ragang sorangan gepluk
HS. Kiai ge dibere ieu kuat dikiekeun kuat dikitukeun kuat teh barang dibere angin sepoi ti bupati datang gede mah teu sabaraha karapun ayalah pokona mah eta hees gaguling ngagejebur. Masya Allah tak iya kiai-kiai nu kabere ku pamarentah eta teh ngaranna kena angin sepoi eta teh kaheesan geus kiai nu hees mah atuh geus teu bisa hiber deui ka luhur. Duh untung budoli mah anu nyangga nya nama anu nyangga jadi hiber deui tuh duitna di bupati dibikeun ka Haji Pendi anu kuari mengseretan bae. Tuh sing ade neuy angin sepoi. Indah bahasa para aulia-aulia Allah. Tuh, ya. Geus ulah hese-hese eta jukut, aman jak jukut. Nempo deui jukut teh aku ari ka tangkal kadu-kadu, ka mana pang-pang? Kalau bawa omong. Tangkalna ge ajur, tuh kan. Tangkal nu gelede runtuh. Ketika angin keur beujeudan nabrak tidak mau tahu. Mentak angin teh ya beda-beda nya aya angin shimal aya angin janub aya angin gerbi aya angin basyrik lamun urang nyaritakeun peranginan nah ieu angin teh beda-beda mentak Kangjeng Nabi mah soba angin soba ya angin anu niup ti kaler tiis ya Allah karim indah musik angin kaler. Baheula mah imah dengan sakadar kabaya lamun jelema mantas di mana-mana tas di sawah terus ngedeng di bale sondai teh ya hareupna teh ngan sakadar kikis bukakeun lawangna katieu ku angin kaler Masya Allah teu lohor teu asar. Indah nikmat beban ya karim pohara Masya Allah. Tapi lamun timbul angin barat mun kana sirah-sirah jadi puyang lamun kana beteung jadi nyeri nyelengit lamun kana handapeun bujal jadi tawadu angin barat iki kena angin barat tanya nekah aduh kena tatangkalan geus teu berarti kena angin barat anu bahaya deui engke angin ti wetan ieu biasana angin beliun wetan coba deleukeun ge angin beliun ti wetan set pernah terjadi kula ningali pisan waktu keur angin ambalayah tu daerah dinya deukeut tah eta kadang kula keur diuk diri ya Allah angin nu ka dieu adzan kula bener tamu kadulu hidung segede tangkal kalapa leuwih gedean setik wah nuk nabrak ka dieu langsung kula adzan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah make adzan sika Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah cek angin sedih nih ya asyhadu an la ilaha illallah atuh adzan ge rupa-rupa sih ge teh nyahoon cenah mah mun aya angin adzan Allahu akbar nah tabrak si koeng ala salat tuh cak angin teu boga duit ka jeung kumaha ge ala salat langsung langsung eta angin serius ya Pak belok Masya Allah tak kula dari basak kadeuleu belok angin cet ti arah kitu ti arah juruk wetan temu ngidul ka dieu Masya Allah hayya 'alal falah angin nu kepondokan
kata asana kejadian dia kenceng kan gue hayya 'alal falah kencengnya nah bener kejadian Masya Allah. Nah iya angin teh kira-kira angin kaler poin angin barat nah hiliwir tapi bahaya tapi iya beliun itu bisa ditahan kecuali hanya orang-orang tertentu nu bisa nahan ajur tangkal buah ajur tangkal kadu ajur tangkal ambon ajur kalapa ajur tah anu aman majuku sebab beliun mah di luhur sanajan cek tangkal kadu cek tangkal buah di arit ya tenang lah biasa yang mah di arit bener bae tokoh-tokoh teh aku hari sararengkleh kena angin beliun masyarakat ku hari geculak cilet bae lantaran dek di arit kabeh kahimbas Masya Allah kan aduh kiaina ku hari dibere angin kaler ngahiliwir teu gede sebenarnya namanya punnya atuh aduh karasana laragagan ditangkal tuh bisa nyekelan ku tiis-tiis ajur kami seperti etalah anekdot para aulia Allah sing bisa gerak hirup supaya bisa jeung kudu bisa sebab naon di akhir zaman mah angin teh kuari geus lain sakadar angin simal tapi angin waduh bahaya ya Allah ya Rabb baheula makan orang ditanggapi dek aya naon-naon jadi PRT kapan eta teh wakil urang tapi kuari lantaran angin geus bahaya tah heran emang ngaji ka dinya nu mana sih itu sebenarnya sayanya jelema nu iman ka Allah jeung Rasulna tuluy make kana syariat hingga diamalkeun wa amilus solihati atuh di dunia lagi dengan amal soleh teh make aturan syariat ieu halal pigawe ieu haram tinggalkeun ieu sunah pigawe ieu makruh teh ieu mah bahaya henteu make syariat wa amilus solihati di dunia lagi make aturan maut jaga kiamat yahdin mabum biimanin engke ku pangeran bakal dituduhkeun jalan ku sebab iman waktu di dunia dituduhkeun jalan menuju surga Allah ya Allah mantek cek tadi ge dijelaskan maksudnya dengan iman biaya jana laun nur ya tadun nabi yaumal qiyamah Gusti Allah teh dibere cahaya anu dengan cahaya tersebut teh bisa menang pituduh ulah jaga di akhirat di kuburan baheula di kuburan idza kharaja min qabrihi yudi'u lahu amaluhu fi suratin hasanatin jelema mukmin maut fa innal mu'mina idza kharaja min qabri maut asup ka kuburan yudi'u lahu amaluhu fi suratin hasanatin bakal caang kuburan teh dicaangan ku naon dicaangan ku amalna rupana fi suratin hasanatin dengan rupa nu cakep nu bagus nu indah payaqulu lahu cek rupa anu kasep ngomong man anta cak anu dikubur teh man anta saha anjeun teh kasep-kasep teh
nya kasepnya marah mainnya sengit saha anjeun teh man anta ngomong man ana amaluka kaula teh amal anjeun amal nu mana atuh eta teh apa ngaji unggal minggu anu haju ngadeukeutan tukang sate teh tina ngaji jadi nyaho kana wajib kana haram kan dilaksanakeun ku anjeun teh haju salat haju qobliyah ba'diyah haju usum puasa-puasa haju penting nu tatadina teu hudang ge hudang kahudangkeun ku nu handap ja pegal bareng nu handapna utek-utekan bae aya tahajud teh ngan lah sarua ieu ibadah digigireun aya pamajikan ieu ge ibadah-ibadah keneh dek pamajikan ka teu tahajud ulah loba omong ieu ge sarua ibadah keneh heuh nya kanyaan sarwana hareang burung soleh ya Allah ya Rabb nanya namban anta oh anak teh amaluka masya Allah karim kumaha tuh geus tenang cek manehanana anjeun teh bareng jeung kula kuari tenang ke kiamat ulah bingung ulah cangcaya kula terus-terusan ngabarengan anjeun nalika dihudangkeun ti kubur bareng ka masa kula bareng nalika ditimbang amal kula aya bareng digigit nalika ngajembat-jembatan siratal mustaqim kula nu bakal nyalametkeun ya Allah indah amat ketika nu malatna nu paehna kafir wal kafir ma bibi zalik lalawana nanuta dipalaya zalubi amalu hatta yadukulahun nar begitu hudang digubur ya jelema seremnya hidungnya bau calingan mata nage pohara nyorotna beuh buuk nage geus lain buuk sama injuk mah rada deureus keneh ieu mah okos kawak buuk da kana nyana nanya man anta cak jada siananya saha aing teh kafir teh anu sia keur di dunia teh anti pangeran ya aing anu di dunia teh sia teh kapan teu ngalaksanakeun syariat Muhammad ya aing anu tatadina teh sia teh ngahina ka urang Islam ya aing anu tatadina teh sia mak waktu di dunia teh kumaha aing bae hirup teh sejusa kumaha ngajurung ka jurung ku nafsu sia teh ya aing jelema teh ku sia teh dianggap jelema bahkan dibunuhan teh ieu aing nah sia sakedeung deui sia bakal aya mangkalikat pun kana ke lumbakan nanya sia geus bae ditaja deui sia mah bakal dibodem ulah ayo sia engke bakal kiamat sia nu sok diomong-omongkeun ku kiai nu sia teu percaya teh anu sok muludan unggal buludan kiai teh ngocoprak bae teh anu cak nyana teh kudu ikhlas sorenganan nyana ge teh dibere amplop marah tolol teh kiai goblok tah mah kiai di dieu di Lampung lain di dieu horeng nu di Lampung ge urang dieu keneh ya Allah ya Rabb nah ye siang ke bakalna kiamat udang dikubur bakalna digiring ka masar sia bareng jeung aing engke teh sia bakal ditimbang sama saurang-saurang ieu aing ngabarengan sia bakal cilaka sia engke bakal ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim aing ngagejemburkeun sia ka neraka ge fala yazalu teureun bihi amaluhu kitu bae hatta yadkhulahun nar hingga ngasupkeun ka neraka masyaallah jelema mukmin anu amal saleh ieu mah bakal diberi cahaya ku Gusti Allah hingga nyaho jalan menuju surga atau diberi babari ku iman amal saleh di dunia iman amal saleh di akhirat bakal jadi cahaya jadi jalan teh geus di petak-petakeun ka dieu amal tibang terus datang Siratal Mustaqim brus sorga geus we ka salalorga ya Allah ieu bakal ngisi sorga teh urang beungeut bangsa kerorit kabeh
Di dunia anak kos kieu ahli sorga mah bangun teu ngarupa teh pinuh ku mengkerut ieu teh. Mantak bareng Kangjeng Nabi ningali ke penduduk sorga anak aksarohal fuqara wal masakin lolobana penduduk surga teh horenganan fuqara jeung masakin urang boga naon di dunia tah ieu teh jadi penduduk surga lamun sadar ulah ngahanju-hanju ieu mah teu sadar kieu sakunaon melontot bae itu budak keneh dagang karung kok maju aing makan ti memeh lahir geus dagang karung betul baju maju jana mah kabeli mobil kabeli tanah aing mah endahan beak mobil beak tanah ya enggak kasuka bumi aing mah kajeng gogongan teluh sabar duit sih teluh Masya Allah dari ya mukminin anu amal soleh surga di surga emang kumaha tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im gambaran curcor cai di surga teh ti sisi ti gigir ti luhur teh sakumaha hayang urang caina teh teu make paralon urang hayang mandi make cai urang nak mungka mamana cai teh datang sorangan Allah karim teu kudu make paralon lain sorga make paralon lain sorga tuh kumaha mun rusak paralonna di mana aya material di ditu sorga ya Allah ya karim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im pokona mah kieu bae lah helanan cek Gusti Allah kesimpulanna mah besi ente hayang jelas dakwahum fiha subhanakallahumma Allah nu ngomongna awas Allah nu nyariosna awas Allah nu nyaritana cak Allah surgaku hebat-hebatna dakwahum fiha subhanakallahumma pamenta urang hayang nanaon ngomongna teh subhanakallahumma dakwahum pamenta ahli surga fiha di jero surga subhanakallahumma urang cicing di surga kieu bae urang teh hayang buah jeruk cek urang teh dakwahum subhanakallahumma jeruk datang sorangan hayang apel subhanakallahumma apel datang hayang susu cai susu ulah maka susu cai susu subhanakallahumma hayang kopi Lampung nu pahit teh subhanakallahumma ya Allah kapal meledung subhanakallahumma pokona hayang naon di surga bahasana subhanakallahumma eta teh bahasa tasbih nu mantak make eta di dunia ge atupan ari jelema nu iman mah selalu maca tasbih subhanallah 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 masyaallah eta teh bahasa urang surga jelema nu ngabiasakeun di dieu maca subhanallah berarti eta teh seakan-akan geus di surga sebab engke di akhirat teh tacak Allah dakwahum fiha subhanakallahumma menta naon bae pepentaana maka subhanakallahumma di mana bae ya Allah ya Rabb hayang cai subhanakallahumma hayang bubuhan subhanakallahumma keresat di jero hate urang teh gerentes teh hayang sare jeung bidadari nu urang eta teh langsung subhanakallahumma ya karim langsung datang geus teu make kutang teu make sempak mangkading awewe surga mah cedaan atuh jore manya barang dibuka jilbabna aya 12 pitak hei pitaka sebab teu pernah bisul huluna
Ya Allah ya Rabbi Gusti aya bujalan aya kan teu doton. Di dunia mah nu geulis kadang-kadang doton. Ngajani sakjana teh pemajikan geulis-geulis teh mangan doton. Coba atuh aing ngajani sakjana sok nyekelan dotonna bae. Hatim batin. Masya Allah karim. Ya lu geulis tapi barang di deuleu suku narorombeheun. Di dunia sama kos gitu guys lah di dunia iya yang mal kebal di akhirat malah mulus namun kurang mantas dipakai engke jadi parawan deui geus dipakai jadi parawan deui rang dana ya Allah ya Rabbi cukup dipanggil dengan subhanakallahumma di dunia mah kuari make susuit segala sweet aduh hese make keprok hese pakai HP mending mun aya batuan mun hese. Di akhirat subhanakallahumma ya karim. Mentek seringan ku urang di dunia maca subhanallah. Eta bahasa surga. Wa tahiyyatuhum fiha salam. Tatakramana kasopanana di sorga sopan santun sesama di sorga teh macana teh salam ya salam kurang gampang ya salam masya Allah assalamualaikum salam tak mantak di dunia kurang dipakai kuari ulah make good morning be good afternoon be putu bagus teh kos gitu goodbye, itu bagus cek gitu. Nah, assalamualaikum, masya Allah. Cek nusa orang assalamualaikum wa ala ibadillah salih. Cek nusa orang asyhadu an la ilaha illallah. Itu beres sama kami. Wassalam, wa tahiyyatuhum fiha salam. Ya Allah ya Rabb, Gusti bejaanku Gusti Allah. Gusti bejaan. Nah. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Tung ucapanana, tung doana, ngucapna teh alhamdulillahi rabbil alamin. Urang kapanggih papadaan surga. Assalamualaikum obrol hayang jamuan-jamuanana subhanakallahumma daratang kabeh teng beres kurang dinikmati alhamdulillahirabbil alamin eta di sorga seperti itu dilaksanakan ku ahli-ahli sorga jadi geus meta di dunia keneh lagi seperti eta subhanallah daratang kabeh masyaallah karim kabangi jeung babatas assalamualaikum salam tuh terakhir da'wahum fiha subhanallah alhamdulillahirabbil alamin akhir da'wahum alhamdulillahirabbil alamin itu kifudali ngari ungkos gitu aja lamun berkata geus kadulu gede da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin pancang berkata geus kadulu gede berkat leutik mawon akhiru da'wahum alhamdulillah teu kadege ku masyarakat ieu geus cancan masya Allah ulah beda-beda gede dek leutik berkatna baca bae jadi Haji Pendi mah geus kitu bae tapi pokona terus bae cenah berkatan maling malah mah cenah Haji Pudori ona merada deres ya make doa-doa. Ya man teu make doa deui. Langsung baturkeun ngadoanya na geus milihan bae. Ieu jang anak ijang incu, ijang anak ijang incu. Ya pamustungan teh jelema Bahasa turunan Cisoka meureun itu. Solear. Ya Allah batur mah pake adawahum akhir dakwahum alhamdulillahirabbil alamin make keneh. Detik-detik nya naman teh. Geus beres. Haji Pendi ka mana? Geus babur. Je besi teu kabagian berkat bau nya nama atuh di mana keneh geus mau karung teu lah
Allah ya Rabbi. Masya Allah, horenganan setengah jurig dah jelema. Nah iyalah, ya. Jadi kesimpulan anak jelema nu di dunia nate iman ke Allah atau ngan sakadar iman tapi teu amal soleh. Nah ieu bakalna di akhiratna lantaran radu bil hayati dunia. Lengkah-lengkah jeung kiceupna teh hanya sekedar dunia dan dunia dan dunia. Watwa'annu biha senangnya na urusan dunia dan dunia dan dunia. Benangnya na dunia dengan jabatanana, benangnya na dengan tahtana, benangnya na dengan kekuatanana, benangnya na dan lain sebagainya. Tetapi orang di akhiratna ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksubun na'udzubillah min zalik. Tapi jelema nu iman, amal soleh, iman hungkul terjadi, tapi kudu jeung amal soleh. Sebab iman bisa nuntun karena amal soleh di dunia nage make aturan ieu haram tinggalkeun ieu halal mantap kurang ngaji teh ieu teh keur ngembangkeun iman supaya urang dituntun ku iman ketika ieu haram ulah ieu halal mangga tah ieu iman di dunia nage geus nuntun di akhirat nage tah yahdihim rabbuhum biimanihim. Sampailah ke sorga, di sorga tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im. Bahasana dakwahum fiha subhanakallahumma. Pamenta di sorga asal hayang naon bae macana subhanakallahumma. Kapanggih jeung ahli-ahli sorga jeung babaturan macana salah. Akhir bahasana alhamdulillahirabbil. Mudah-mudahan urang kabehan dibere iman anu kuat. Iman anu teger diri orang pemajikan orang anak incu orang tetangga-tetangga orang guru-guru orang kawau-kawau orang mudah-mudahan diberi iman anu teger anu kuat sehingga ku iman orang bisa ngalaksanakeun perintahna ngajauhan laranganana akhir hayat orang husnul khotimah di akhirat orang kabehan bersinar menuju surga Allah Subhanahu wa taala sehingga urang kabehan dijadikan penduduk surga. Amin ya rabbal. Wallahu a'lam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina sahabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin siddiqina wa syuhada'i wa shalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Shalli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.